Al-hadits sadaqallahul azim wa sadaqa rasuluhun nabiyyul habibul karim wa nahnu ala dhalika minasyahidin wasyakirin walhamdulillahi rabbil alamin. Sadaya puji kagungan Allah subhanahu wa ta'ala. Tanpa hidayah petunjuk ti anjeunna mustahil urang sarerea kumpul di ieu masjid tanpa mutiara hidayah anjeunna. Mustahil urang bisa sujud, bisa ruku ka pangkon anjeunna. Ieu hiji nikmat anu wajib disyukuri. Leuwih loba jelema anu hirup di luar pasantren ketimbang jalma anu siap menggadaikan dirina kana agama Allah di pasantren. Salaku umatna wajib jeung sakuduna urang macakeun sholawat jeung salam ka anjeunana. Allahumma sholli wa sallim ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa ashabihi ajmain. Rasul anu tos berjuang habis-habisan keur nyebar luaskeun ajaran Islam sehingga sadaacan Kangjeng Nabi menghembuskan nafas terakhirna. Anjeunna berusaha ngaestafetkeun dua kalimah syahadat. Anjeunna berusaha mengestafetkan ajaran Islam. Tuluy ditampa ku murid Nabi disebutna sahabat. Sahabat bekerja keras ngawariskeun mutiara iman perjuangan Nabi melaan agama Allah ditampanan ku para tabi'in. Ku tabi'in diwariskeun deui ka atba'in tabi'in, ti atba'in tabi'in diwariskeun deui ka para ulama ngaranna qurun ulama kahiji, diwariskeun deui ka qurun ulama sapaneurieunana nepi ka aya 18 qurun ulama. Sanajan sabada liwat 18 qurun ulama teu aya keterangan anu pasti ayeuna mah geus teu aya qurunan, geus lewat jauh masa geus mangabad-abad. Tapi disadari atawa henteu bahwa agama Islam anu ayeuna aya di muka bumi ieu, di alam jagat raya ieu kabeh hasil perjuangan anjeunna, hasil perjuangan Nabi, hasil perjuangan Rasul dengan segala resiko. Intisarul Islam moal tamat kajaba poe kiamat. Maksudna satungtung dunia can kiamat perjuangan Nabi berusaha mengestafetkan mutiara Islam ieu moal aya bahasa tamat. Eureunna perjuangan Islam di mana geus datang poe kiamat. Karek eureun. Aya anak incu Nabi, kulawarga Nabi, dulur Rasul. Tapi ku Allah tadi bere hidayah, hirupna cilaka, agamana kafir kalangsu. Padahal kulawarga Rasul da teu kabeh dulur Nabi ku Allah dibere hidayah, teu sakabeh kulawarga Rasul ku Allah dibere mutiara iman. Istri Nabi Lut, pamajikan Nabi Lut kafir,
istrina Nabi Nuh kafir, bapakna Nabi Ibrahim kafir, putrana Nabi Nuh Kan'an kafir, jeung rea-rea deui. Tapi aya anak kafir ku Allah dipikanya dibere hidayah iman Islam. Anak Abu Jahal Ikrimah jadi sahabat Nabi peneliti hadis. Ayeuna lamun ngaragap kadinya urang mah anak Nabi lain, incu Rasul lain, turunanna geus hese ngitung geus jauh angangna ti Nabi. Tapi yakin Allah nyaheun ka maraneh. Allah nyaheun ka urang. Naon cirina? Allah mere mutiara iman Islam diteuneun dina hati. Mun eta mutiara dicopot ku Allah, pasti manusia samenit berubah jadi kafir. Sedengkeun antara hidayah jeung dolalah mutlak kagungan Allah. Naon hesena Allah nyabut iman Islam tina dada urang diganti ku dolalah jadi kufur. Naudzubillah min dzalik. La mani alima a'taita wala mu'tiya lima mana'ta. Lamun Allah mere hidayah iman ya muslim ya mukmin. Tapi ketika Allah nyabut iman Islam tong boro-boro nu bodoh. Bal'am bin Ba'ura ulama waliyullah dicabut imana mautna kafir. Barsiso waliyullah dicabut imana maut kafir. Ayeuna urang ku Allah diberi hirup iman Islam. Moal aya duit di dunia sabaraha miliar jeung triliun anu cukup keur meuli iman Islam. Moal aya da jualanana iman. Jadi hiji-hijina anu wajib ku urang disyukuri Allah ka urang mere hidayah mangrupa iman jeung Islam. Hadiah terbesar anu moal katanding ku duit triliunan rupiah, moal kabandang ku kebon sawah lega, kendaraan mewah nu pangmahalna di dunia teu satungtung buuk-buukna acan moal cukup keur meuli iman Islam. Minimal ucapkeun alhamdulillah. Hirup di pesantren ulah setengah hati. Sebab pesantren adalah lembaga warisan Nabi, pesantren lembaga warisan Rasul. Ukur diganti ngaran. Zaman Nabi ngaranna Sufah, penghunina disebut Ahlus Sufah. Sabada Rasul wafat, timimiti Khalifah Harun Ar-Rasyid diperkenalkan ngaranna pondok pesantren, lain pondok lalawanan tina panjang. Tapi pondok adalah tempat cicing, pesantren adalah orang-orang hebat. Sebab pesantren berasal kata tina pasantrian, tempat cicing santri. Santri asal katana tina sinatria, manusia nu memiliki 3 kelebihan. 3 kelebihan ieu sakumaha diamanatkeun ku Allah ka Nabi, ti Nabi ka sahabat. Naon? Pertahankeun tauhid akidah Islamiyah. Pertahankeun ajaran Islam dina ibadah, dina muamalah, dina bermasyarakat, berbangsa, bernegara. Itu diamanatkan tertuang kabeh dina ilmu fikih. Nu katilu keur meresan akhlak. Akhlak urang ka Allah, akhlak urang ka manusia, akhlak urang jeung alam, akhlak jeung sesama makhluk di luar manusia. Disebut ilmu tasawuf. Nu ku Allah dibere 3 ilmu ieu. Apal ilmu tauhid, apal tasawuf, apal fiqih, ngaranna sinatria, orang hebat. Teu aya manusia hebat mun eueuh gelar nabi, mun eueuh gelar rasul, posisi jelema nu pangluhur-luhurna sabada nabi sabada rasul teh sinatria, disebut sinatren.
tempat cicing sinatren disebut pasantren. Naon kelebihan pesantren? Cicing di pesantren niat tolab ilmu tong lila-lila teuing 24 jam sapoe saputing cicing di pondok niat ngabdikeun diri rek belajar menggali mutiara ilmu khususna ilmu nutilu sangkan orang layak disebut sinatren alias sinatria alias santri. Sekuma keterangan man robato fi ribatin nu cicing murobatoh matu di ribat. Ribat itu pesantren. Murobatoh cicing yaumun walailatun 24 jam sapoe sapeuting cicing di pesantren jaminanana khairum min ibadati sittina sanatan leuwih alus pahalana ganjaranana kautamaanana kaunggulanana tibatan ibadah 60 tahun teureun-eureun tapi cicingna di luar ribat di luar pesantren. Al jannatu huffat bil makari dalam tanda kutip sinatren santri jeung tempat cicingna pasantrian tempat cicing santri ditarkib majzikeun disebut pasantren geus jelas proyek nu Allah dalamun aya pasantren lain mengkaji tilu ilmu tadi ari ngaranna pasantren tapi teu ngajarkeun tauhid teu ngajarkeun tasawuf teu ngajarkeun fikih mohon maaf itu adalah pemalsuan publik, pembohongan. Itu bukan pesantren. Lamun tengajarkeun tauhid, berbagai akidah ajaran Ahlussunnah An-Najiyah. Lamun di jerona tengajarkeun ilmu tasawuf, lamun di jerona tengajarkeun ilmu fikih, mun di jerona teu mengajarkan isi kandungan Al-Qur'an secara utuh, tengajarkeun hadis secara utuh, itu bukan pesantren. Pesantren palsu tidak layak untuk mendapat nama pesantren. Pesantren adalah satu-satunya warisan Nabi yang berubah mengambil nama tadina supah menjadi pesantren. Bahasa Arabna riba, cicingna ngaranna murabatoh. Orang bisa dibayangkan cicing di pondok boro-boro ngaji teu ngaji di pesantren hees di pondok 24 jam sampai sapenting hari kuat masare 24 jam teu benta-benta tapi niatna ta'abbudan ilallah ngahirup-hirup lembaga pewaris Nabi diburuhan ku Allah sarwajeng bahkan leuwih alus tibatan ibadah 60 tahun teureun-eureun bari ibadahan teu cicing di pesantren. Itu keunggulan keutamaan pesantren. Numatak santri wajib bangga kudu reueus jadi santri teh jelema nu deukeut jeung pesantren wajib kudu ikut ngajaga jeung bertanggung jawab da bakal kaleberan lain santri wae nu nyaah ka pesantren nu ngaduakeun ka pesantren nu siap menjaga pesantren sejumlah tetangga pesantren asal hatena sarua sama-sama mempertahankan lembaga ke tempat penggalian mutiara Islam dibere ganjaran sarua jeung ibadah 60 tahun nu teu eureun-eureun. Tah eta kauntungan datang jeung pesantren teh. Patangana wae kaleberan bari tara ngaji 60 tahun naon kabere. Asal daek neuleuh ka pesantren ngelol nyaah. Usum ngabangun milu balak milu nyapukeun tanggung jawab dina hate bisa nu rek ngaganggu pesantren nepi ka siap ngawakafkeun jeung nyawa-nyawana najan eueuh teu kungsi perang dibere ganjaran sapoe sapentingna leuwih alus tibatan ibadah 60 tahunan ngahapus kana sakabeh dosa anu geus kalakonan. Itulah kebanggaan keuntungan pesantren. Hampir kurang leuwih kamari libur teh 23 poe
ditambah jeung libur memeh balik di pondok pan memeh balik geus aya liburan komo nu ngaliburkeun karang mamane balik teh heula atuh di pondok teu ngaji-ngaji libur we tuh di mana di pondok aya tapi libur berarti geus leuwih berarti sabulan nu mata ulah kaget nu kapasa teh naon sababna jumlahna ngan saeutik dibandingkeun jeung lemah nu hidupna di luar pesantren. Cek Nabi surga teh moal leuwih loba eusina tibatan penghuni neraka. Eueuh rumusna di surga leuwih loba batan penghuni neraka moal aya. Penduduk surga mangan saeutik, najan nikmat gede ge disebutna rohim. Ari arohim teh nikmat leutik, lain bakat leutik nikmatna, dan nikmatna leuwih gede batan nikmat di dunia. Ngan ngitung jelema nu diberena jeung nu nampakna. Nu nampak nikmat tangan saeutik, nu kabagian tangan saeutik, najan nikmat gede disebut nikmat leutik. Kawas pesantren musim panjang ge angger pondok disebut teh. Oh nyebut bahasa panjang pesantren. Pasing bangunanna panjang angger pondok. Nu kaduana di pesantren menikmah awet ngora. Geus janggotan geus umur 30 tahun ge kolot budak nyebutna barudak santri. Eueuh nu nyebut kolot santri mah ka bapakna. Santri teh geus kolot umurna teh, geus janggotan sae tuh budak santri. Aya nu ngabring ngaleut eta ceuk tangan nu nempo sae teh nu ngabring barudak santri, tara nyebut kolot santri. Jadi doa deuleu tawet ngora. Sing aya nu ompong ge budak tadi pesantren. Dina ge ku Allah dibere cocoba, dibere gering. Jarang di pesantren gering jantung jarang. Paling buduk atuh panyakit nikmat ku aing mah teh dianggap musibah buduk. Atuh mah buduk mah lain musibah deuleu. Penyakit membawa nikmat. Dudukeun ari ngagaro atuh teu nikmat kitu. Komo atuh dina kanyut. Tapi kasih ganu di widang kanyut dibeberkeun. Aya cenang saeutik senang saeutik dina curug puntirnya kawan lagi bari nyengir bakat nikmat coba nu jantung di mana lebah ngeunahna penyakit jantung penyakit darah tinggi naon ngeunahna ieu urangna ulah sensitif ku Allah dibere penyakit kitu ala penyakit tai kuku ukur ateul mah ulah eleh kepada ateul ulah eleh kepada budung jeung eueuh rumusna cek saha santri wajib budung mah teu berseka. Nah buktina kan maneh di pesantren di dieu sakomplek uing sakomplek di naon bedana maneh jeung uing kan uing di imah maneh di kasrama aing mah teu budug lamun sia budug teh berarti lain masalah lingkungan lain masalah pesantren da jangan mah teu budug sia eta mah kurang bersih tempat mah geus puguh sakikeun caina bersih ngan mah haji mental terakhir mah bismillah tatap masa depan bangsa, tatap masa depan negara. Hari ini dunia dalam keadaan kacau balau, ditinjau dari beberapa segi. Lain hanya Indonesia, tapi dunia hari ini sedang kacau. Persiapkan diri dengan ilmu pengetahuan. Imam Syafi'i sasauran, "Malam yadzuq dzullat ta'allumi sa'atan tajazza'an tulal jahli tul hayati." Artinya sangat singkat. Orang yang malas dalam belajar, bodoh akan selalu berakar. Tertutup penguasaan terhadap ilmu agama, gagal ngaji, teu bisa ngaji, ulah mimpi hirup bakal jadi manusia berharga. Jadilah sampah masyarakat yang tidak dihitung. Datang ke hiji kampung moal namahan jumlah nu aya paeh atawa init kaluar ti kampung eta moal ngurangan jumlah jelema nu aya. Jelema bodoh datang na moal namahan jumlah, eueuh nu bodoh moal ngurangan jumlah nu aya. Datang teu namahan, eueuh moal ngurangan. Nu bodoh mah teu dihitung, hirupna ge dianggap paeh nu bodoh. Seueur orang nyebut bahwa yatim itu anak nu maot ditinggalkeun bapana.
Atau menyebutkan deh yatim itu anak kecil di bawah usia balik maut ditinggal wafat ibunya. Tapi ayat yatim lebih parah dari itu. Yatim yang sebenarnya adalah manusia yang bodoh, tidak memahami ilmu syariah, ilmu ajaran Islam, ilmu nutilu tadi. Nah jadi nung bapak na ayat, tapi awam teu paham tauhid tasawuf, teu apal Quran, teu apal fiqih, teu apal hadis. Itulah manusia yang yatim sebenarnya. Laisal yatimu man la ummu wala abu. Bukan anak yatim karena ditinggal wafat ibu bapaknya, tetapi yatim yang sebenarnya adalah manusia yang awam alias buta dan bodoh terhadap pemahaman ilmu ajaran agama. Jangan jadi insan yang bodoh, kita lawan kebodohan. Mudah-mudahan Allah Ta'ala masih ilmu manfaat ke orang sadaya. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.